Euy, Abi ke Jakarta teteh di Jakarta linda teteh. hayu urang ngopi. Waya kieu. Nya entong atuh jiga kunti we jam sakieu ngopi. Untung waya kieu mah tuh teh engke we sok deui lah mun ieu. Teteh teh ngaranna Yeni nya. Gimana sih ini teh? Nah, Naon? nggak bisa buka kamera ya? Pira kudu bisanya bisa tuh. Nya bisa tuh teh. Mana ongkem sih kan? Makanya nggak bisa. Ya bayalah tuh nu penting mah teteh na we. Teh nah digantian ngaran jadi Yeni. Yulia. Oh Yeni mah majikan si Ayeknya. Bagja tuh alhamdulillah. Cenah beja teteh tereh kawin teh sakedeung deui. Cek saha sok diomongin. Manehna meureun cep sanu nu rek kawin mah. Rek atuh teh kawin mah pedaku. Oh kada jangan naon atuh dibere bobogaan ikut jadi aksesoris unggul mah. Bener. Nya gitu atuh. Nggak bisa guys, nggak bisa on cam kumaha ting teu ngarti carana. Eta pencet ada gambar kamera pedaku teh apa? Terus Pencet geus lepaskeun deui. teu ngarti. Gambar kamera sok pencet aya. Calanya aku keluar heula ke asup deh. Nah, makanya keluar. Teu ngarti sumpah. Nah, Asana disumpah aku mah teu ngarti gaptek. teteh mulai main TikTok iraha. Bulan kemarin. Asli? Sumpah. Tadina teu main TikTok. Main tapi nggak pernah nonton live teh ginian. Oh, tadina ieu we hungkul check out hungkul. Tah eta bener. Oh, jadi TikTok teh tempat pergi check out teh hungkul. Iya bener harus. Oh iya, enak karak ayeuna berarti karak sabulan ieu. Sebulan apa 2 bulan gitu tah. Sabulan anjing geus level tilu-tilu euy. Woi, euy, kade. Jadi aku teh rada gaptek di titah non backpack non. Oh Kalau iya, nge-gift teh. goodie bag. Bukan goodie. Iya goodie bag atau backpack non. Karena Mang Iting teh teu ngarti cek aku teh. Nah, backpacker, nah atuh backpacker. Iya, teu ngarti. Bae we tuh teu ngarti. Anu penting mah alhamdulillah ya, tapi bisa top up, mendingan lagi bisa top up. Bisa pan diajarkeun top up mah. Top up dina naon? Dina TikTok. Enggak di apa sih Google? ku admin sok dipanges ini. Oh, heeh. Oh, ulah na TikTok teh lebar, potongannya gede, mana Google murah. Asana dirha kawin ondang-ondangnya. Ya pasti teh diundang abi ku abi asli mah. Tapi teteh nyanyi sakali mah teh mun abi kawin bae. Lain LC orang. Sanu ngomong Elsi onyon. Teu bisa nyanyi. Ya bae we ti bapak kaulan atuh naon atuh. Jadi naon atuh teh? Meh jadi berkesan gitu teh di pernikahan saya udah. Ngaji atuh. Ngaji bisa tapi sarana butut. Naon atuh? Asana di pesantren. Pesantren teh. Oh. Abi kepungkur pesantren ayeuna ge masih pesantren keneh status. Status doang tapi aing ngajina mah henteu. Astagfirullah. Di mana asana pesantrenna? Abi baheula di Banten teh. Oh. Ya. Tapi di Garut pernah di Garut. Di Limbangan terus pindah abi teh ka Banten gitu. Saya oge alumni tapi alumni Muhammadiyah tapi bukan pesantren. Di mana teh? Di Muhammadiyah. Anu mah Muhammadiyah teh. Oh, di Sumedang lah. Tapi henteu ikut pesantren, henteu sambil pesantren gitu. Oh, jadi baheula MTS gitu sekolahna gitu. Nah, madrasah sanawiyah. Bagja tuh alhamdulillah. Menghariwang teh misalkan urang geus pernah ngarasaan masantren gitu atau pernah cicing di madrasah deuk ka mana geus boga pengalaman menghariwang.
Suruh pada on cam teu ngarti punten. Sumpah teu ngarti. Saya guys on cam teteh tak kieu sok abi contohanna kayak kalau ada bitaikeun. Terus jeung kami urang teh. Teu ngarti. Kira teh ngara hafal. Kayak bisi kita ieu cing kami contohan kadang teh. Ngeluarkeun kali 5 ajarkeun. Aduh, saya kalau tah kira tah itu pan kieu teh heuh. Iya jadi tuh Heeh. pencet ieu tak tah ieu tes. Tuh, Terus nggak simpan. Trak. Tuh, saya di dia 2 tuh. Ieu. oh, Tok tikan. Cobaan. bunga bisi dosa. Aku naon? Baik cobaannya lah baik geus apa mah jadi turuban deui baik. Orang cobaannya. Ini tuh. Tuh. Oh, ini bisa pakai efek. Bisa pakai efek ya teh, dek efek nanaon gaya tuh didinya. Arab di mana mana? Alhamdulillah. Dibalik anjing. Geus goblok turunkeun, pusing. Tah si Ica. Assalamualaikum. Malam. Enak bos. Ieu teh abi teh aya pada malahan gitu gabut. Iya. Nya masyarakat aya rencang abi teh gitu. Saha eta komal anjing jeung saha. Tapi nuju ngobrol lakin deui nya, De. Komo anjing bobogotan juga sepatu cuk. Ya ampun teh eta mah da soneo gitu emang sungut rada kitu emang. Wajar lah. Apal Bay Ican mah Hmm. terlalu garang. Ada si soneo mah kitu itu udah sungutna hareup teuing. Suneo, astagfirullah. Suneo. Teh apa soneo? Apa? Untung itu Doraemon lagi. Bagja. Ieu tinggal koplok geus asup deui. Naon? Entah kepencet pencet anjing. Cuk Anjing. Iya, lain. Moal ieu on cam teh moal. Teu ngarti ah. Oh bayar tuh geus lah. Ngarti mah. Teh ngeluarkeun kali 5 geus bisa. Udah ngerti ayeuna mah anu tinju, sarung tinju baru. Tapi kadang sarung tinju teh nggak muncul ya. Nah, udah muncul. Iya, jadi kita udah kasih ngegip baru keluar geningan si sarung tinju yang kali 5-nya teh. Ya keluarin dulu si sarung tinjunya baru ngegip, bukan ngegip dulu baru sarung tinju. Eta, aku masuk salah teh eta. Gitu. Mata kan kalau sarung tinjunya dulu keluarin baru itu ngegip gitu teh. Heeh. Kan ulah nepikeun ngaluarkeun eta teh non Naon? palu mun aya Sarung sanut cenah loba nu typing sarung sanut. mun make amun sarung sanut ke aya belalai teh paut. Nya maksudnya bisi nyedot gitu amit-amit. Ngomongin Nya gitu bisi gading pan. Duh, bahaya. nah, sarut cenah keur di Jakarta di mana? Di Jakpus. Nah, kayak kerjaan. Ya biasa tos. Iya meeting jeung nanti ada teh kelurahan tadi. Ya. Tapi nyalonkeun teh jadi RW. Teu kudu nyalonkeun, RW mah geus dipilih meureun. Capek-capek kudu nyalonkeun. Atulah kan baik. Oh iya berhenti menampilkan undangan kos. Asandu tuh jeung si tetehna. Sa
Ilin, Ah, pan di itu cuma di Bogor teh. orang Bogor. Oh, orang Bogor sama. Heuh pan deukeut atuh ti Jakpus ka Bogor mah. Oke, kemudian isuk boleh nyimpang lah. Anjay. Kuma isuk lah mun kaburu beureun. Ieu. Deket atuh tidinya mah ti Jakpus mah tol baru. Cinere lewat Cinere. Karena ieu teh abi kana wus. Oh kana Wus. Nya, kana wus abina. Isi naon deui. Naon sia? Anjing. Naon? Teu geura. Teu jelas eta mah teh. Ieur. Eta teh geus aya nyiksa aing, eta teh pada aya MVP-na si Koplok mah. Sok atuh rek PK. Santai moal santai dah. Alhamdulillah teh WD sakieu ah. Geus cukup Asik saya. wede. Teh demi kareta ya 7 tuh lumayan atuh alhamdulillah. Karena jangan karena Grab we. Karena Grab dulu ke Halim aman lah. Nya. Oh iya Wus mah di Halim ya. Nya tuh pernah di Cirebon atuh eueuh Cirebon. Tapi lumayan dari Jakpus ke Halim setengah jam ya. Mun teu macet. Nya sagituan lah. Alus cenah teh sorana buat teteh tuh alus teteh balap buat penyanyi teh. Iya alumni LC ya. Elsi naon lempar iya. Lempar cuci. Iya, nah we tara sare peuting teh emang. Hah? Tara sare peuting. Oh so kadang-kadang kan tara nonton gitu. Kadang iya mah keur nonton weh. Itu lain maksudnya non tara sare gitu ya peuting. Nya tidur lah. Oh. Ayo ya kieu biasana pan aya cewek-cewek mah sok talidur gitu. Ente oge teh banyak nu nonton awewe. Ya loba tau ge. Teh eta umur sabaraha teh? Ai cep saran seberapa? Abi budak keneh tuh. Karek Orang mah geus kolot. Nya teh sabaraha 27 ya. 3 hiji. Asli? Asli. 85. Asli beda 1 tahun yang lanjut urang 84. 85 asli. Anjir kok. Tapi beungeut ngora teh nah halus teh. Sok tibaralik. Nu ngora ini beungeut kolot sih. Ayeuna mah kitu bener tuh sih. Tibaralik bener tuh sih. Tapi teteh ngora sih beungeut teh asli teh. Hah? Ngora beungeut aslina teh ieu teh bohong abi mah. Teu kaciri. Sok we tinggalin 85 mah nu can kawin mah pasti kangaroramu kana oge. Tapi teteh bener Ican ngalaman kawin teh Ican. Enggus atuh. Oh, oh. Oh, enggus itu. Berarti enak geus kawin menurut teh nya. Coba we mun logika we. Logika naon? Sok geus kawin cenah pun geus secara logika. ta eta. Sok kudu main logika. Oh, nya. Teu bisa on cam we. Mungkin baik ya satu embung yang kem teh. Sia mah hayo eta. Teh ante lieur teh da deterjen mah kitu can dieukeun mah. Jahe cenah orang jahe cenah. Bener gitu teh jahe teh. Lain sia teh geus lain jahe sia teh katuncar ieu. Bang bodas. Pahang. Katuncar sia teh goblok lain ayo jahe. Oh iya nyawanan di goblok ah. Rangda cenah. Ah lah lieur teh biasa we barudak. Pinja asti tapi teh di romak teh banget teh. Gusti tiba heula ge kitu. Teu kungsi naon gitu di asupan naon gitu teu pernah. Panoba teh nu mah yang jelema-jelemanya. Alhamdulillah masih original. Oh, bagja we nya. Banget Sunda mah pan kararieu. Nya jadi teh halus teh jadi banget teh gelenyu lah gitu. Geunah atuh tempona teh gitu. Karena Boga ya amalan jigana bos. Lain orang mah tara make amalan.
Oke, naon tuh teh rahasia awet muda naon cing tips. Rahasia awet teuing atunya asana da kieu we tiba heula ge terubah-rubah. Duit ngaruh Bedana sukses. beuki gendut. Tibegang jadi kagendut eta bedana. Bedana tina duit cik saya mah. Nya teh. Ente Teteh sa onte. ente biasa aja. Bagja. Ai teh sok mudik keneh teh ka ditu ke Sumedang. Nyosok atuh. Terpanin. Da aya keneh kolot asanud. Bagjanya kalau rumplit keneh gitu nya. Ente sih ayah mah tos almarhum. Ayah sambung doang. Oh, abi mah ibu teh terus daya teh. Lebih beratnya ibu mah biasana gitu. Asli berat pisan pokona mah saueuh dunia we. Ari aku mah da ditinggalkeunna terus lami ti SMP jadi biasa aja. Abi teh SD. Oh, tapi kuduna mah udah biasa we nya. Ya alhamdulillah ini masih berdamai lah gitu. Berdamai gitu mah alhamdulillah. Jadi ya intinya mah ngadoakeun ya ulah eureun gitu nu tos atana. Citegal cenah orang Citegal. Ya alhamdulillah tuh. Sedih nu aku. Tong cari kata asana. Mau teh mah weh kieu biasa. Goblok sia anjing typing nu balaner sia teh sampah sih. Koro beog. Tapi omongan dicandung cenah kawin ge acan sanuna oge nyandung kumaha. Lah lieur. Pan syaratna nyandung teh meureun kudu boga pamajikan lah hiji. Tah eta pamajikanna ge can Aya boga. kawitan san aya mah rek naon dicandung maneh atuh. Lieur teh. Kapten non ten ah. Teh cita-cita naon teh nu can kacape nu ayeuna. Enggak ada. Emang umur sakitu geus cita-cita gitu. Sudah tercapai alhamdulillah. Ya alhamdulillah tuh. Itu mulai ayeuna cita-cita naon gitu yang boga budak 12 gitu aya teh. Ente Ente teh hayang teu umroh teh. sieun. Sieun. Naon sih naon? Udah umroh tinggal nungguan haji. Haji geus tapi daftar. Udah ket insyaallah 3030. 2030. Salah. Kan aing 3030 mah atuh. Salah. 2030 asanud. Oh, bagja tuh ya mudah-mudahan sih panjang umur teh sehat intinya. Amin. Kaumuran. Amin. Lain teh nama da. Alhamdulillah tapi bagja aing geus daftar ka urang acan euy doakeun teh urang hayang hajian euy. Sok atuh geura daftar mumpung ora keneh. Kan dikira daftar ayeuna mah 20 tahun. 25 gitu. Ari aku mah 15 tahun asaan mah da. Oh, ayeuna teh dipanurkeun deui sok geura teh. Iya bener, gara-gara ieu nya gara-gara Covid kemarin. Mah udah nggak bisa non furodah ya. Oh, udah hapus anu. Iya, hese. Saya tuh 30 tahun cenah ge aya manungguan ge. Pokoknya 30 tahun. Mata mun boga duit loba mah kajian kene anu langsung teh aya gantiin mah ting naon ngaranna. Express. Oh, eta Haji Express ieu mah. Nah, cenah. Naon teh? Aduh, alhamdulillah atuh euy. Guys, lope oren guys, mana geus lope oren can guys, lope oren atuh euy. Tuh kita sholawatan cenah sanud. Lawat naon teh? Aduh, era orang euy, lawatan ge gote sarana ge. Gara-gara si Yakul cenah. Yakul saha teh? Tuh ingetan typing. Karaokean cenah tuh.
Di mana karaokean nih dia teh? Bener di Jakarta guys. Menimbang Solawat apa? we cenah, solawat tuh bonus solawat cenah, sarebos cenah. Laut naon? Aduh, Ya, iya khoiro, naon cenah ya khoiro. teteh tapi bola pernah mas antren berarti ya? Iya ber, oh my god, Apa? Ai Mas Antren mah teu, cuman di sanawiyah biasa ujianna leuwih loba ti umum kan. Ti biasana. Aya SKI nya pesantren mah. Oh, Bahasa Arab. Iki, sebenarnya Iya, apal SKI naon? sejarah kesenian Islam. Oh, kebudayaan Islam gitu. Kan eta mah mun MTS mah kitu ujianna nambahan. Nya apa saya gitu baheula atuh eta. Sarua berarti kan ujian nama Nya gitu baheula pan pikih terus SKI terus naon ber? akhlak, Akhlak, akidah akhlak tah. nya akidah akhlak. Nya mentak teuing beneran nu goreng adat, goreng akhlak budak ayeuna teuing teu ngaji akidah akhlak sih teh eueuh. Akidah akhlak. Matak tara ipingna teh nu tebalana eta teh nu tengah eta gitu teh sigana mah. Terus kesenian teh non geningan bikin kaligrafi, bener gak sih? Nya kaligrafi marawis gitu hadroh Quran bener. hadis baheula mah teh eta. Quran hadis ya ya. Tapi enggak sih ya, non sih namanya tajwid nu gitu mah masukna ka naon nya? Baheula mah da abi mah santren teh aya. Bahasa Arabnya tajwid nu karar itu mah. Kurdis atau kadinya asupna Oh, Quran masukna Kurdis ya. Nya Kurdis asupna kadinya. Oh, Lamun bahasa Arab mah misah, bahasa Arab. tapi tos hatam. Henteu. Anjir. Sugan teh geus hatam, geus numpeng. Belet teh abi mah boro-boro Belet. MTQ, MTQ. MTQ, urang baheula pernah MTQ ngan eleh jeung eleh euy. MTQ teh pernah ngiluan baheula MTQ. Eleh jeung eleh meunangna teh hangan ku tuan rumah teh baheula mah. Nah, tapi ari sekolah SD na henteu MI kan? Tuh dia mah MBG bos. Nah, MBG. Oh, udah zaman urang mau MBG. Nya teh aya bekal sorangannya dulu mah. nu boga duit mah soh teh nu duit banget. Cerdas cermat gitu. TKI. Kicau mania. Tuh tita sholawat cenah sanud. Cawat naon teh? Ame kala luar teh kuntilna. Masa ulah maca ayat kursi we. إن جبرتم كسر قلبي أنتم أهل الزمان أو وصلتم يا حبائب هكذا شأن الكرام يا الله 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 يا Allah. Geus ah. Kawe sekedeng dia tayang lagu eta. Oh lagi bikin album. Iya, sekarang lagi
lagi bikin ya kapan lagi biasa gitu sholawatan teh. Oh, ada YouTube nah? Aya gangster Arab. Oh, Ya itu bagus. Kayak insya Allah bulan-bulan ini lah insya Allah upload lagu eta no tadi. duet jeung si Teteh nak. Aya eta ge engke nu duet eta. Mantap. Wah saya mah selalu aya lah pokoknya. Gitu. Terus nude cenah. Coba Teteh henteu bisa urang mah Gusti. Itu ya kicau mania tuh so. Trending 1 teh cenah tuh. Ya insya Allah lah hiji. Pernah harita tapi happy hiji teh se-Indonesia. Oh ya? Iya pernah harita nyanyi. Eta nu Albinadak tan. Ya Albinadak tan eta. Terus nu Umi request Umi. Umi mah da teu geunaheun teh mun teu make eta mah kudu engke we di imah. Umi na ini mah wae kieu sare. Gede. Umi na wae kieu mah. Sare engke we di imah lah. Ya. Dena sejuk banget itu deui cenah kudu bahaya yang Umi dah request napan orang mah tara request sekarang aku pengen request Umi. Udah kumaha Umi na wae kieu mah sare teh engke we di imah. Di imah. Mun di imah mah urang aya keyboard pan di imah mah teh. Ya cenah naon atuh pan pengen tahu Umi teh sumpah teu apa nu kumaha cenah cek si Mbak teh Umi cenah enakeun cenah. Nyata Umi pemuka ke lawang panto eta Sok atuh buru nyanyikeun. Request. eta bieugeus Meni saeutik atuh. engke di imah cing da spesial atuh eta mah da teu geunah make imah ciga di Pak lamun nu profesional marek di mana wae kudu bisa. heuh nyata sayana can profesional. Tuh cenah gas cenah buru Umi cenah tuh. Nya cek YouTube tak aya na YouTube. Ada orang mah yang ngadangu si Asanud langsung pan request nawana ge. Engke di imah teh teu geunaheun di imah. Nya jaga gandeng itu dicarekan ku satpam ieu. Ya kieu deui ah. Moal dicarekan Asanud. Kumaha mun saya dicarekan sok. Cek urang gitu. Wauheun gitu. Wawuhun. Berewe rokok sabungkus. Nyawa ieu beak. Aduh, beak rokok aing mah. Buru Asanud ih yang ngadangu Umi, tong tarik-tarik teuing sorana. Bae tong tarik teh heuh. Heeh. Bener. Heeh. Moal kadung moal. Moal. Yakin. Heeh, yakin. Oh, siap. Tapi tong haharewasan teuing. Moal. Siap, bener. Heeh. Siap can ya. Atuh tong tong peupereun deui ya. Bener siap can ya. Bisi can siap doang ieu mah geus siap can. Aya tambah nyanyian dina jero hate. Heeh, moal masih nyanyi. Sok atuh. Ngan siap kudu siap tetehna mun Sok didanggukeun nyanyi kan kita tadi. kudu make hate ieu mah nyanyina. Sok dikupingkeun. Bener. Heeh. Tong nanya deui nya. Jempet. Wah, anjir. Iya nggak siap benar ya. Aing bisi can siap, iya mah bener can geus ya. Mun arek mun moal-moal cenah tuh. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Cai ngecak. Mau fokus. Di mah. Kayak di mah mau bener. Ya, tentunya gak. Tong loba ngarengap. Pae atuh iya tuh. Buru. Kayaknya pae ya. Gas cenah tuh.
Curiga kesurupan. Calawak wae. Iya we kieu mah teu ada. Sebajeuna ieu. Buru. Oh nungguan. Nungguan panah yang apa? Gue cenah meuni hese. Tong loba ngarenghap geura. Maksudnya teh tong loba tarik napas. Kapan kumaha atuh? Maksudnya tong tuh buru cenah gas. Siap. Kalanya nginum abi teh nya. Loba cetas ya tuh. Cek YouTube ya, nanti dicek di YouTube. Geus, siap teh. Heeh, sak. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau teh ya hak anjing teu geunahan Geus cenah mah. Ganjen di mana? Hah? Ganjen cenah awewe teh. Nah, ganjen Beda naon? seserian meureun disebut ganjen. Jelas teh tong didadangi teh nu kitu mah. Nyuh kitu mah. Di mah garebleg. Geus siap teh ya. Sak dikupingkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini saya mau melantunkan Umi, yaitu requestan dari Teh Yulia, oke? Atau bisa disebut rasa coklat. Begituna para hadirin jamaah rahimakumullah anu sami-sami kusim kuring di pika hormat ieu. Dina 8.600 ka ieu mugia urang sadayana sing dipaparinan kesehatan oge kabagjaan, oge mudah-mudahan kalian semua panjang umur dan gede milik. Alhamdulillah dina danget ayeuna urang sadayana pan sambutan heula meureun teh pan bisi urang teh sopan pannya. Nya. Heeh. Pan sambutan bisi teh sopan bisi kumaha gitu. Alhamdulillah dina danget ayeuna mungkin aduh ieu ngahantunkeun rebu nuhun ka sadayana nu parantos ngagip dina ieu raraga walimatul syukur pangintunya naon anu parantos ku urang di tarima ita sadayana datang nanti Allah Ta'ala oke gitunya. Siap teh siap Nya sok. siap anjing aing deh cirikan yang malah kultum cen anjing jadi hati aing aduh aing jadi hati teh gitu mah Lila cenah tuh. siapa tuh Chan Tuh geura. nah sia anjing saingnya di ngadatnya saingnya nya gitu teh ta eta si Joneo mah kitu hungkul Adon modal. nya kewe teh malah di bumi teh supados raos gitu teh di isin teh ganeing Gue cenah tong jadi cenah tuh ngarampek sia. teteh ngambek tuh Henteu. oh bayar teteh ngambek mah Lila cenah kalau karek modal cenah astagfirullah. Astagfirullah batur ngadagu aja cenah tuh. teteh modus ya mah anjing teteh we Ari abah kunaon? Tuh geura. nya kurangnya teh
Teuing si Ican mah kitu hungkul teh. Eta meureun ngajak PK. Teteh manehna kena sepender, urang ngajak teteh singgah we di dia aing. Aduh, da berat sepender. Tuh datang eta tah si etana. Ngajak teteh manehna tuh aya ngabubukeun urang cenah teteh. Saha? Deui anjing sia. Teh, Kah? pasti digombalannya. Henteu. Eh, tanya anjing usia goblok tah. Nah betah gitu ngobrol. Eta titah nyanyi Umi kalau kajiga rek modal cenah. Tanya usia kok. Nungguan lagu Umi. Abah Abi Ica. nu nyanyi, Wios, Abi nu Nah, sok nyanyi. atuh sok. Sok. Umi, pamukakeun lawang angin. Ngeus teteh cumpon. Emang gitu nyanyina? Iya. Versi terbaru teh. Apa nah lamun live teh sok tunggul wae orang mah sok heran. Isin teh Abi. Lain isin sih mah goblok. Nya. Biasa itu bari nyawa HP teteh kieu. Da sih mah kitu. Naon ieu yang ririn komen. Tuh cai si anjing. Aman teh, siap teh. Da teh Ririn mah bager. Nya. Siap ke, hati-hati ke. Selamat bobo. Hayang naon si Ican? Yang ngobrol tuh cep nih. Hayang ngabubukeun aing. Henteu. Bae sok dek dibubukeun. Oh, challenge ngobrol, ibu ngobrol, nyanyi. Mangga. Nyanyi ngobrol. Nyaho aing dudungan sia. Eueuh sare. Bae tuh sok. Sare. Aya monok di hotel palem listrik sih naon parawe kitu atuh. Henteu anjing emang kieu urang teh ieu tuh make nu kieu tuh. Utut hotel teh anjing. Tuh anjing da pamere hotel lagi. Umi, pemukakeun lawang angin. Ngobrol tuh teh, nabi mah ngobrol. Asik gitu teh omongkeun. Kira kawin cep. Isuk. Geus bieu ngobrolkeun alhamdulillah sponsor geus menang teh hiji. Abah Ican kan jadi sponsor cenah. Abi Heeh. gampang sama tuh teh. Puguh ge acan tuh. Goblok ieu mah da. Nah mana pulang anting wae lawan non. Henteu nya. Hayang we atuh gabut. Naon mana pulang anting wae headset ngelawan naon. Eueuh. Naon PK ge atuh? Sia anjing, sia nu tahun PK atuh. Teh. Iya, Eta koin aya keneh teh. aya. Mau si Jima tuh teh sangu koneng isuk-isuk ya. Ulah teh, tuman teh gitu mah teh. Cep Abah mah geus seueur koinna ge. Urang teh can wede mah bener ieu. Nu koneng teh. Nah mah. Tuh geus menang TU cenah. Ngobrol atuh. Iya ngobrol iya. Tadi urang ada ngekeun. Mana ngepoan? Apa urang mah tuh? Kepo sih ieu nya teh heuh.
Jadi reka iting apa ka ieu teh? Astagfirullah. Kayaknya. Tahu lah didengetin teh Ima dah anggap ya timo. Kita semua saudara. Asik. Berarti Abi saudara Abi. Oh iya tuh Sunda. Iya sih kan saudara jauh teh ulah pati di aku lah mungkin. Ya. Iya. Apa ya mah? Mana teteh ulah sampai boga kontak Abi. Hah? Ulah sampai boga kontak Abi we pokokna mah. Maksudnya Ya ulah sampai bisa kontak yang Abi gitu. sakontak. WA. Oh. Ya. Mual abah mual. Abi kadang-kadang sok namut 100 200. Nya jujur we bios. Mata ulah. Pinjem duit cenah. Yang duit kana teh. Komo enak ada kabangun atuh teh. Wah, Buh mantepnya. Oh bosong. Ada bang lidah pro MBG teh 7 teh. Buh, kabangun kali. cuan eta mah cuan. Nya alitan biasa. Bos MBG-nya Abah Ican. Ah sanes. Nyanyi tuh. Mana biasa nu aya kieu nyanyi gitaran. Salawat imah. Orang tuh bisa salawat mah. Kok harita ka aing cenah hayu. Sia mah anjing. Waduh goblok ngajak ka aing rekaman sholawat eueuh wae. Mana manehna ieu. Urang mah kali ini. Ini kurang mah. Gampang tuh tak cocok guys viewer kabeh typing sholawat gitu. Umi sosok eta Umi. Heeh saya nikah nya. Pusing blog ah. Umi heula sakali Umi. Ah, celian aja. Blog. Abi turun teh nya ieu. Sok mangga asana nuhun ya. Abi atuh nuhun teteh sehat-sehat nya. Ya. Nuhun ya. Katampi pabri nya atuh nuhun pisan. Ya. Nuhun ya asanun. Sami-sami teteh. Ah, moga sehat-sehat. Ya, assalamualaikum. Pasti aku. Alhamdulillah ya baca bager. Guys sarupanin guys ya. Follow guys.